Grup Soulmate, tapi nanti kemana carinya. Cina? Mau di atas. Ayo, ayo. Kudu di papagun, balagatui. Ayo di papagun. Hah, papagun. Ya Allah, ngagawekun iya mah. Kan baik lah. Ayo mah. Siap. Tuh, kayak datang ada diusir. Gua masih. Oh, Bapak Sersan Nano. Aloh. Papa gendai baik, sah. Tuh, mangkat. Mangkat teh, sok. Sok. Beresin lah pas ya, nak. Kayaknya seperti pas ya. Betul, sok. Sok, bebende. Tepak tilu. Tepak tilu. Ya. Ayo. Ayo, Bapak Sersan Nano. Kami hatur. Bapak hajat, ibu hajat. Tu bebendeng, bebendean wayun. Matak nide, matak nide, sakalana. Bapak Sersani. Mungkesiri, matak nide, kulucuna. Mungkereni, yang ku goreng batuna. Tu bebendeng, bebendean. Mana panake? Ayuna. Kang Deni, ayo datas. Matak nide. Matang nina segala dah mudah kereser imatnya ibutnya mudah kerepal nina ku goreng apa tutna esipu saya ada Bapak Sersana no kami atur makan kapayun pisan parampogan du bebende bebende adu ayeuna matak dideung matak dideung sagalana bodeg kereseri matak dideung ku imutna mun kerepal dideung ku goreng patutna ayo papayun Bapak Sersana no tim Solmet ayo matak nide matak nide kulucuna mun kerseri matak nide kulucuna mun kerseri nide ku goreng batuna Bapak Yun Panano Bapak Sersan ayo di atas Bapak Sersan deui tim Solmet ayo kaparayun ibu hajat, bapak hajat. Diantos. Kasadana sepanggil bermangga. Alhamdulillah. Mada yang putih. Ngerita hati. Wajib sosori. Nama angsa. Poweno halodo. Pahajat. Ngalang-langan. Ngetan ngidul kota Bandu. Bros kakadung orang leles oke ngaliwata jol anjo ke kota Garut jikurai nang tau harum Bapak Sersana no kaparayun nabahan kabaur puri ayana I'm good.
kuring arita pada pagi jeng manenang anu geris di cipanas pisan pada padangnya emkan rasa malek toel mama sayang de anu bageus kuring ema bapa sersan deui kapayun pa sersan